Halo lur, kumaha darah ramang. Ayeuna urang keur aya di Leuweung Jawa Baratnya. Rek ngevlog. Urang geus jalan sekitar kurang lebih 3 km. Masih kena sesa perjalanannya. Teuing sabaraha kilometer deui lah pokoknya mah. Lempangna 2 jam tadi motor geus dilebak ditunanya. Gunung tuh. Oh, terus pokoknya urang ayeuna tah moal naon tadi tukang. Moal jejer. Rek nguseup. Pokona mah tuturkeun we nya. Tong poho like, komen jeung share. Tong poho pisan subscribe heuh. Nah, urang semangat nyeun video deui heuh. Pokona mah yuh tuturkeun. Pemandanganna mantap. Pokoknya gunungnya tuh itu tuh. Oh, pokoknya pas tepi ka Gunung Masigit di kala lockdown kieu. Urang kota pastinya marane anu cicing di kota di Bandung di pokoknya di sekitarna anu keur ayeuna sum penyakit urang turut berduka citanya. Nang poho cicing we di imah lah. Pokoknya mah di rumah saja heuh. Urang teh sorangannya di baturang tuh. Kita dilanjek kembar, tapi kembarna kembar tere. Ya. Jauh kan itu lur? Lumayan lah. Aduh. Ini geus teu kuat ai. Oh. Kenapa? Tuh, pemandangannya mantapnya. Dia di kaki gunung pisannya. Katongok teh gunung masih gunung. Leuweung di urang masih kena incan ka Giridig, masih kena alami. Bahkan cenah dina sungai eta loba pisan laukna. Mudah-mudahan nya. Yah, lanjut terus jalan.
mantap. Doakan lah sing lancar sih selamat ya. Amin. Yuk, ruangan si putrinya. Mudah-mudahan jelas kuat di ruangan yuk. Mudah-mudahan lancar dan selamat tur si lauknya. Pokoknya mah doakan. Alhamdulillah pas tuang dari pusat, mudah-mudahan lancarnya. Bang Igun lagi mancing, iya, mania mantap mancing. Bapana kunaon Nyirwanda ya? Nyirwanda. Ini Nyirwanda. Dia upan paling tradisional paling mantap pokoknya mah keur para ini laukna tak kayak itu kita tempo oke menang gerak manggung di sini panen lagi. Bebenangan karek sakieu. Tapi geus rek hujan. Sigana sakedeung dege vlog ayeuna diakhirinya. Uun tuh. Mang Zalun Wiguna. Facebooknya Jalun Wiguna tuh. Tuh itu tuh sang kelana senyum sederhana tuh mantan abok lepas alungkeun sok benangkeun ieu aduh kalem tuh upannya bro sebelin wae aduh kamera ya bos aduh bos tah bos para itu nu kita para ini kita nya aduh oke aku mana euy kurang cendeunang yeuh ih bener aduh jeung arah teu bujur teh teh iya pemain lokal guys, menang guys. On guys deh.
saya ngalah lagi. Kebenan guys. Hulu. Mangan menang wae euy. Jadi atau Mang Anton? Getaran bos. Bos. Getaran bos. Ah ya Allah, nuhun. Nuhun kenging ya. Oh. Itu aing eleh ku Adi euy. Jadi hayangnya. Oh, budak we. Aing teh bisa nyusut teh euy ieu mah. Ampun deh kan. Oh. Saingan hai. Apa-apa. Ketika lockdown, orang ngusiap kaleuweung daripada cicing lima, jenuh. Jadi lauk kita nyata lauk parai teh hirup di kuhangan ngaran asli mah ting naon, cuman sebutan orang Sunda umur orang nyata parai. Strike mania mantap musye. Menang euy. Dah.
Wes. Kebiasaan misir di sungai di Wahangan tonggane. Para nu segede kieu. Lain nu panggedena aya nu leuwih gede ti ieu. Ieu rada gede ieu. Mantap, mantap, mantap. Mantap. Nyos abis ya. Nah, sakit ah. Nah, aing menang sakit tuh entah. Kurang lomboknya tuh. Wah. Mana nih? Nah. Kobana. Jontrot nak. Badot. Parai. Mantap. Gimana uun ya? Nah. Mang jalun. Ya. Mantap. Tak iya badot kayak un. Un. Nah. Adventure. Naon itu un? Ciputri. Mantap. Lur, ayeuna urang erek balik. Mudah-mudahan sing resep vlognya vlog eueuh gawe. Euy. Tu Anton. Ieu jalun miguna. Apa nama? Wilujeng Tepang. Ulah hilap, like, komen jeung subscribe-nya. Yah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.